Oh ya, Naon teh? Lingon teh kan miara ieu lingon. Goreng iya bukan embe. Ngombe, oh jiga bener embe euy. Oh, Pantesan tampilannya bedanya. Geus nganak tuh. Sabaraha anakna? Dua. Paling loba teh teh nya. Dua teh mah. Ah, lumayan eh. Ngopik naon ngopik? Dah, mah leuletikan bae mu marmut heula. Marmut, marmut. Oh, marmut mah leutik atuh. Tapi da sabaraha loba. Anak kan bisa. Sabaraha sing anak geus? Geus. Sabaraha? Lima. Aing atuh. Aing mah. Mau be naon mana? Kunci. Kunci. Jeruk. Ku jenuk anakna 10 aing. Aing anak teh. Batian sih mah. Oh, atuh. Tere batian, anak be dua. Eh, rame nih kan. Eh, geus ngaco geus lah. Ngobrol naon ya, enak. Bener. Naon ya, ngobrol naon kaciri ya. Tingkat cewis, tingkat Keur cewis. ngingo ingo ingonan. Bukan ingon ieu teh. Boga gitu. Mau alek ngingo naon? Embe ieu. Nganak. Geus nganak atuh dua. Dua ge gede Oh, embe be? mah. Marmut Marmut. Sabaraha nganak mah? Lima. Nenek mau bet? Aing kelenci atuh neng. Sabaraha anak mah? Ieu 2 5 10 sekali nganak teh. Odeng naon Dua, teh? rek 5, Hah? rek 10. Aing mah boga ingon-ingon nganak nangan hiji. Hiji. Eh, kela. Hiji. Kela. Aing mah hiji Hiji ge anak sagul. Maung. Anak maung aing mah hiji ge. Catat ku dirinya kabehanana. Anak maung. Hum, anak maung. Hum, hum, hum. Bung elek sebagai mah. Dah hijinya ke anak mau deui. Heuh, tapi dikerekep kabeh meureun. Anak maung. Urang mau loba ge laleutik tuh mah. Kaum.